Maca wiridan teh, waktu mau pak wiridan teh maca dua panjang, baca anak-anak walah pas sehat, maca doa lagi. Tapi ya tenang. Lima ayat itu sagara di jalan labora ngadu apa? Ada dia, saya segitu. Tapi itu ke Allah Taala berkah sakabehna. Sababna hebat amal batina. Quran dibaca setamatan, hatana maju. Ulang baca Fatihah, tapi ada nyusul. Ori duit mah sebab berkah. Itu. Duit 100 perak. Hari mah salamar dengan ATM dulu. Kecil 2 miliar, tiket ciri banget. Tiket ciri. Tak seperti begitu. Misalkan duit mangan 5.000-an. 1 miliar mau ke pesakan, dah. Paling loba seberapa? 10 juta. Walah, misalkan hanya 10 juta. Dari waktu itu tiket ciri juga terima duit ya. Padahal mana? ATM dah. Di sini 2 miliar. Tinggal butuh di mana? ATM golden bisa di Amerika, di mana? Bisa nyekor. Nah, gitu. Jadi ya dua bagian nih abdi-abdina Allah Ta'ala. Jadi sekapan orang mengali abdi Allah supaya posolan ibadah zahir, aya abdi Allah Ta'ala anu tepati sabaraha ibadah batinna mah ngan hebat ibadah zahir nama ngan hebat ibadah batinna. 2 rakaat muqarrabin gitu. Iya 1 rakaatnya 1 rakaat anjudin. Seperti gitu. Cik nilainya hebat banget. Hari ini ngali hari cekurang ya. Mendet kita nih milih mana? Engkau juga engkau dua. Hari lama dipikir-pikir mah amal tuh loba tapi harganya gede. Bisa meninggal ya tanya. Memang ada bisa kita batur tekan ribu taruh kijing juluk lagi. Kijang taruh kijing juluk lagi. Sehingga bisa jadi muqarrabin. Langkah bisa kan? Memang dipilih lolobana abdi Allah nu katungkul ku ibadah zahir. Kayak gitu asalnya. Tapi ayah abdi Allah nu katungkul ku ibadah batin. Dan langkah anu seperti gitu malangkah. Ahli zahir mengalina kana zahir, ahli batin mengalina kana batin. Gitu. Saur musonif dia wa makanya itu rabbika mahdzura. Kebuktian paparin pangeran anjeun teu dialangan. Jadi artinya dia mengaga menang nur Allah. Menang nur Allah. Dan itu menang nur Rasul, artinya menang nur intidah dari lagi tunggul. Lu menang nur intidah pai poso amal zahirna, lu menang nur Rasul pai poso amal batin di sini. Ari mau pai poso dina amal zahir tepat bisa ngaraksa hate. Tina 4 rakaat salat tilu nu diisi ku elimna lebah nu hiji leungit keur kemana keur anakna jeung akwan ari ieu mah ngaraksa amal batin teh posona sadetik teu pernah pecat hatena tina tajalli ka Allah. Orang itu mah tepat bisa ngaraksa hate tajallina Pak poso dina amal zahir. Jadi walhasil dua nage ahli Allah. Kemana digunakan itu? Kemana? Fa'idha syahada, maka dimana-mana yaksi syaha al-abdi si abdi infiradallahu kana menggalma Allah ta'ala mahaluranya bihadihil iqamati kalawan iya katetepan. Maksudnya ketetepan teh iya ku Allah dilakukan di dunia gitu. Wa tahsisi jeung katangtian ditahsis ku Allah kaya poso dina ibadah.
mga ahli maka megah musonib lu kaitu si abdi dalika kana itu khidmah amma tina perkara dukira lebih ditutur itu mah minal ihtikori tina ngizinakan di mana orang geus paham bahwa dia nanya eta dia macam abdi Allah kabeh menang ngerti Allah maka cek musonib ulah ngahinakeun abdi Allah begitu muketal ibadah zahirna moga-moga sing jadi kakasih Allah muketal amal batina kaajem zahirna teu sabaraha tong dina salat dengan barokah ulah digunakeun ngaduana sakedeng tong digunakeun alusul masa kedeng deh bisa bangunin orang dengan doa ajengan air panjang air polos besok ini ajengan panjang doa na sak jam hari mah lah 10 menit anggus hari kerja gede mah bekas kena yang bisa kerja yang aminannya seperti cangkulnya panjang aminannya sedik-sedik genepi betul sedik genepi hargana luar biasa kemenangan yang nakal Kola ngadawi sa Abu Yazid atla'a ningalikeun saha Allahu Gusti Allah ala qulubi awliyaihi kana pirang-pirang hatena pirang-pirang kakasih Allah paminhum mangka eta tina sawarehna auliya man ari waliyullah lam yakun anun tekabuktian itu siman eta yasluhu pantas itu siman lihamli ma'rifati kana mikul ma'rifat sorban kalawan pepelahan pasagolahum mangka mengkulkan Allahum kaitu siman bil ibadati kana ibadah dahir ayah abdi Allah nuku Allah ya mak itu diberi kekuatan pikeun dimikul kamaripatan matak ayah abdi Allah teh ngabuk-buk ibadah bisa merangkam marifat itu marifat teman ayah ngan teh hebat tina marifat teman kekuatan sirna ku Allah tepati dipaparin anu syukur mematak kurang kudu mematak jalma anu geus paham kana ilmu Allah lumana wae oge ieu teh dianggapnya banget hebat gitu anu ngaduk-duk amal dohirna hebat anu seperti sir amal dohirna hebat anu wiridan beda-beda liat ayo sok tarik wiridan banyak berpanjang wiridan segala dibaca lagi ngenggerekan kan ringkas yang wiridan Assalamualaikum afdal dzikri la ilaha tapi itu tapi ngalamun sakedeng na pernah ngebul eta mah ulah diceritakan anu sakedeng musuh mah hebat orang ge ulah bari mujahadah akhirnya jadi waliullah sakedeng musuh jadi waliullah ria sakedeng ngebul eta masalah kabeh ge panjangnya doa teu alus ria mah yang disebut hebat kubatur panjang doa saja ngadoa dari cerik ongko yang dicerik sok seri deui kira-kira lamun tas cerik yang sok tera yang jeri lamun tas cerik sirina gampang digana cerik nu tadi teh bohong apa urang lamun tas cerik isuk-isuk nepi ka murid teh yang seri kadang-kadang saminggu teh yang jeri sebab boga kekecewaan
Cuma tadi curi, tetes beres kedua, seseri lah. Sudah tadi bohong ceriknya. Dah kudu alim sama nyama tu. Ngadua ceriknya sama nyuta yang ceri saking non. Saking yang ngerasa hati. Kadi ngadua teh baru ngerasa gina. Era ku Allah ceriknya. Membalas yang diijabah doa ceriknya. Balas era ku Allah. Tetes ngadua seserian. Seperti yang seri batur. Gitu kan. Jadi dua aja, itu calon ahlinya Allah. Jadi ringkasnya makia ayamku Allah diberi keistimewaan dina amal zahir, ayat abdi Allah diberi keistimewaan dina amal batin. Nah eta dua lagi sang. Tas sholat perlidan panjang, coba tarik. Lima tas sholat lupa. Tapi yang itu lagi parah lah ini. Saking kalindihna hati kunur ma'rifat, lebih bisa yang mengucapkan misal. Nah, eta anu taswiridan tunggu sisi. Mata kalau meneruskan, cenahkan bener hebat mana itu? Lupa yang wiridan bari tarik atau anu sakedeung bari 3 minutan. Jawabannya dua mana aja alus. Lupa yang wiridan bari mujahadah alus dilihat mujahadahnya. Nah, lamun wiridan panjang dia tahu tadi alus. Lamun ayeuna sabab kali ini kumak ripat bisa yang nyerita repewe. Assalamualaikum tungkul ya guys. Saking kali ini kumaribat malah mengucapkan tulisan ngeganggu kena naon kan ibu saya tidak hati kekudu ucapkan cicing. Nah lamun repe katungkul kumaribat alus saja ngan lamun sakedeng bari repe balas tepurun nyebutin subhanallah tepurun repe we hati we kata betul halus. Jadi nu tarik jeung anu mangsan aya nu goreng aya nu halus. Urang kudu cerdas, apal kabeh. Mun mana? Ayeuna kabeh ge halus. Mun kieu halus, mun refleks ge halus. Tapi lamun panjang ria pondok dulu goreng kabeh eta. Nah, gitu. Anu eta nu kudu jadi catatan. Alah, eta mah ajengan sagedeng euy ngaduana. Coba ponok di pikir sebelah aing itu. Husnudan, moga-moga ahli usul. Nu hebat amal zahir, amal batin. Itu kudu panjang-panjang. Da betul penting lain bacaan doana. Nah, lain jeung lapan doana. Itu perlu betul menawan. Tajalina hati ke Allah bisa perlu mengucapkan doa bisa kabeh nanti disbarokah mata cukup pulau yang dicekal dan kota gitu nah lamun anu bodoh mah itu teh sok nginakeun wah ayo juga ti doa anu di ajengan hate teh mentek gagi tapi lamun panjang mengaduan asa puasa gitu mata sanajan bisa sanajan istimewa amal batina tetapnya di kalangan awamul mukmininna sok dibaca doa sing kuring negor cenah anu ngawit jamu mukmi tara ngadoa cok anjeunna tara ngadoa apa kecik sing kuring geuning sok ditulis pasti kan mang maksud anu orang tulisin ini tadi tuh diserah Pak ku apa cenah ngarah bungahan we teh cenah anu berbeda ngarah bunga apa mah terang ngadua geus apa mah tajalli we ka Allah hungkul terang ngadua minta boga-boga sing ngasieu maksud henteu Gusti tak abdi Gusti unjukan ka abdi kitu mangga nyangakeun paling gampang Pak urang mah muga-muga sieu teh khawatir eta mah ya hadin nafsi kan
Oh iya, cicing pun wah ya guru hebat ya. Kan biasa masuk main wirid jeung puasa ini. Kangen Kang, hayang untung dagang. Puasa saya 15 tahun. Wiridnya geus pugu dagang rugi kita puasa ribu. Malah hate nyeri kulantaran naon usaha terkeun maju tetang kajengan kita puasa jeung kita wiridan kalau beuki ribu. Kumaha tuh urang ini undukanna kudu ngaduan ka Allah keur jalma nu datang. Gitu. Ulah dibere doa, kita ngadoa mah ngan ulah panjang teuing. Entak mun aya ajengan mere doa ponok teh balas pinter ajengan. Apalin kiceut mah ieu mah tareng ngadoa. Ku aing dibere panjang-panjang ge sare bade teh imam bener. Baca ya doa 7.000 subhanallah. Kicep kieu mah kagak rasain. Sare ingat teh baca 33. Tereh 33 nah. Puasa dulu kowe mau 17 tahun puasa. Cuma kan ajengan kunaon teh tik-tik merdoa teh. Ku aing geus katempo panjang-panjang geus sare sia. Mas aing boga ngadoa mah balik ke di mana mah. Kapan pinter ajengan bae mah. Kalau kita beli apel jin di bawah usaha jadi berali ongkos kajengan minta doa ge menang ngayu ari datang kajengan kita beli apel jin 5 juta alah eta mah sasorok kodor kalah bikin ribu tong di buruan anu berlagu malah podong sepupu aing ribu kalau ku meuli apel jin segala alah buka duit 5 juta bikin kana kewajiban kedor ieu tapi teh dasar anu datang lebelgug nurut teh bedaan ngejual sawah rek beli apel jin engke lamun geus karasa apel jin dibeli terikeun maju kakara rasa kabobodo anu telat mikir anu kitu ngaranna eta teh balas pinter balas bodoh soal datang poe ieu ngisian bisa poe isu bodoh atuh teh anu pinter mah datang soal harita kausian bae teh gitu. Ngerti. Jadi kayak di mana datang hiji jalma teh geus ngerti. Itu aing kudunya anu ngadoakeun. Cuma tak aya nu usul. Ajengan minta doa tapi ulah payang teuing cen. Eta geus bisa langsung gitu. Ari kitu ajengan rek merenu panjang na. Wah, tempo kitu kieu mah panjang-panjang mah sare. Kumaha teh cenah doa ala geuning ponok, dengan bayan ngadoakeun ente mah. Di balik kitu. Gitu kuduna. Lamun diajak nang mustajab, batinnya halus. Jahil batin, lamun teu katingali hayang maju usaha, tapi teu maju usaha, hakikatna halus. Saminta ajengan supaya maju usaha ieu jalma diganti ku Allah ku hidayah jeung taufik nu dibikeun ka eta jalma. Mending bener heula daripada bener heula sih. Cek Allah. Mun urangna betul aing Gusti hayang beunghar heula, geus ngarek ngaji aing bohong. Bohong. Sareng mah minta beunghar ka ajengan. Pas beunghar mah bohong ka orang masjid di madrasah. Ka mana nuturkeun ka hayangna? Itu ajengan dipake tangan. Dipake pangajul, mantak ngalah buah. Diajur, geus murad papet gitu. Eta. Mana aing dipake pangajul. Gitu kan. Sabenerna doa nu berkah mah jalma datang minta dunia, tapi ku ajengan didoakeun eta duniana hakikatna mah rusli jeung taufik nu dibikeun Gusti ieu teh kuatkeun ma'rifatna ka Gusti. Ieu jalma teh ceurik teu fakir, sangsara teh fakir, abdi paham. Lain teu fakir, teu teh ma'rifat hatena ka Gusti waktu fakir, maka ma'rifat jeung Gusti. Pangeulan ngadoa jangan di mana-mana dengar jelema datang ma'rifat ka Allah. Kalau kau ajengan hayang maju, hayo apa jin deui ku ayeuna kieu dogu ajengan. Pugu geus pugu sangsara nya fakir teh teu ma'rifat. Batur manu ma'rifat fakir gitu kan sangsara. Seperti jalma teu dahar ngan tawang dahar dipundang
hirup pakir bari hayang dengar teripu kan namun hayang pakir hirup hayang dengar tautan sangsara maka sangsara yang pakir di sangsara ke diri serangan ku pemikiran serangan kenapa ku pakir hayang dengar ngadu ngate Gusti dengarkan abdi warabagja karena mulai gitu ngadu ama Gusti kuatkan sabar abdi dina pakir sabab Gusti nahsis pakir ka abdi sok urang sok ngadu abdi teh tah ngadu hayang dengar eta da sabab lamun minta dengar waktu pakir bisi dianggap abdi teh penarima karena pengaturan Gusti kudu ridho diatur ku Allah urang yang menang ridho Allah syaratna kudu ridho diatur ku Allah orang yang mabengar ngan Allah ngatur pakir ngan saya nerima karena pengaturan Gusti ngan abdi Gusti sabarkan da bisi kalangan dukun hayang dengar mah ripuh abdi teh apa jin kudu dibawi kalasa buku bete boga sangsara tata dayak datang di sangsara saja kita mau apa jin bari dengar teh mending lamun dengar ang dengaran kemalila dengar istidraj mah kan kaya raya nang istidraj sok bandingan nepi ka kolot ya moal komo nepi ka turun ka anak incung sedangkan orang yang dengar yang turun nepi ka anak incung jadi kudu bengar teh naon kudu seimbang jeung marifatna ka Allah sakayaan loba marifat tepati Allah adalah di sangsara ku harta teh jadi dina nalika urang hate teu makrifat ka Allah ta'alluq jeung diri urang kabeh jadi panyangsara diri boga beungar yang sara diri sabab waktu beungar teu makrifat ka Allah jadi jalma pakir yang sara diri sabab waktu pakir teu makrifat ka Allah cager yang sara diri cager teh bukti cager bukti jauh urina teh bang bukti tinggal mengaji hari ba ulin mah yang sara diri letak diringkeskeun ku ulama ahli makrifat paman istana qalbuhu binil makrifat la yakunu indahu ghammun abadan sajalma nu hatena makrifat nu hatena caang kudu makrifat ka Allah eta hate jalma moal papangi jeung kabingung ku urusan dunia saumur hidup. Jadi pakir sangsara teh karena teu makrifat penjara pakir mata waktu pakir Gusti abdi teh karasa sangsara ieu teh berarti hati abdi kurang makrifat paparin Gusti abdi makrifat mau jadi katalangsaraan pakir tapi dari dengar gitu makrifat na sangsara eta kudu jadi catatan mah nalika hati teh makrifat ka Allah boga jabatan moal amanah boga harta moal barokah so boga ilmu moal barokah moal kabeh oge nu ta'alluq jeung diri jalma anu teu makrifat ka Allah eta perkara teh matak yang sara dirina cek rasana mah aing mun boga jabatan luhur bakal nikmat bohong sareng hese geus boga jabatan luhur lamun teu makrifat maka Allah di sangsara dihantui ketakutan tahajud getol duha getol ari seureung sugan balas syukuran sudah menang jabatan si orang siap digeser jabatan betul tahajud siap digeser jabatan kan siap dicokot dari dunia betul tadi negara bengar lain balas syukuran tenang tidak dengar balas siap lewit dong dihantui ketakutan lamun boga bengar boga kekayaan loba nyingsianan orang kira-kira nak bengar na bagjama kan sebenarnya aya nu teu kaharti ajengan ngajina sabab aya babasaan anu tadi jadi basakeun lamun hate teu makrifat sakabeh perkara nu ta'alluq jeung diri bakal jadi mamala teh naon menjadi sabab sangsara boga pamajikan insyaallah sangsara sabab pamajikan nonton waktu boga pamajikan hate teu makrifat ka Allah atuh aing boga budak
kemaribat ke Allah disangsara ku anaknya. Jadi mamala sekedar perkara ini. Boro-boro fakir dan harga mau jadi kebagjaan kerhatan itu makribat kau cobaan fakir cobaan benghar dari kemaribat batur teh bagja sote dina benghar katingali jika nikmat tenang hidupna sholatna khusyuk pada maribat ka Allah kan lain pada benghar dan fakir dan maribatna sholatna khusyuk tenang hidupna sok kita kira dikala akhirat matak diri kesukaan ku sepakina ku sepaki alaika bihifdil qalbi wajib anjan ngurus hati li annahu hijanatu kulli jauhari nafisin karena hati gudang inten berlian ni mahal harganya inten berlian teh ma'rifatullah as-sababu fi sa'adati darin ma'rifat Allah menjadi sabab bagja dunia matak lamun hayang bagja pimpin ku hati nu ma'rifat ka Allah boro-boro fakir benar tapi dipimpin hatena ku hati nu penuh ku syahwat nafsu kabengaran mau cukup dipakai nyenangkan hatena mau cukup matak aya bukit bunga bukit sangsara bukit puyeng bukit ripu ayah modalnya mengenigi ke ma'rifat ka Allah begitu. Jadi rumah hidup mah gampang, yang bagaimana kari ma'rifat tapi ka Allah. Boro-boro menghar fakir di selamat jeung bagja dunia akhirat. Sabab dia mana ma'rifat, mau matak jadi mamala, boro-boro menghar fakir mau matak jadi siksa kana dirinya. Fakir mah fakir disebut telugan naon, tapi ku Allah dicukupkan. Ma'rifat kan bahasa sanesna jam'u. Ayat keterangan dua kitab jam'u ini wa manala rutbatal jam'i tawalallahu birriayah wal inayah wal fadli wal manni wal ihsan walillah bisa saurat percaya sajal ma'ana hasil martabat jam'u ma'rifat khas bahasa jam'u mengenal Allah secara hakiki itu bahasa jam'u maka Allah tawalallahu birriayah waliun dengan wali murid ini tanggung jawab mengurus wali kan cek Allah aing tanggung jawab ente aing mengurus ente aing mengaraksa ente bahkan ya birriayah wal manni wal fadli wal judi wal karami bagar aing cukup pakai ngurus ente aing harus cukup pakai ngurus ente aing menanggung jawab cek Allah. Tidak kita percaya kan? So, kumaha deui kurang kekaliru hirup teh hirup teh ide itu sangsara ku pamajikan dicarekan wae kunyitoha teh tadi ditanya gara-gara fakir aing teh lain rasana gara-gara fakir mah tapi lamun lagi hirup dipimpin ku hati ma'rifat betul ga aya geuningan jalma anu fakir hatena ma'rifat ka Allah hirupna jadi saleh kajen teu beunghar ge nitohanya pamajikan karina ka Allah kan nah cenah bisa resepkeun euy bisa menjadi fakir kan aya keterangan di Al-Qur'an jalma nu cinta ka kami maka ku kami eta jalma dibika cinta jadi Allah mah sok balik sok mulang malik gitu lamun abdi cinta Allah cinta urang mangka resep ka jalma kan gugur resep ka urang kan lamun urang resep ka Allah mangka resep ka urang di mana jalma geus dipeka resep ku Allah sakabeh makhluk Allah diresepkeun ka eta jalma urang mah yang dipeka resep ku jalma kebingungan urang terus kebingungan urang bagur ka urang lain batur mah resep dipeka resep ku jalma karena Allah minta resep ka urang makhluk Allah dipeka resep kabeh Kanjeng Rasul dipeka cinta ku Allah
kabeh makhluk resep ke Rasul. Belajar materinya kan. Namun orang yang dipikir resep ke makhluk Allah, orang kudu mahabbah ke Allah, geus mahabbah ke Allah, orang dipikir cinta ke Allah, ari dipikir cinta ke Allah teh mahbub kata si Allah. Di mana orang dipikir cinta ke Allah, kabeh makhluk Allah diresepkeun ka mahbub Allah. Dia dipesakan ke batur gagogoakan. Mun aing mah dipake ku sia. Sanegan maneh memesakan tuh hayang bogoh mah itu aing gitu. Aing bejanalin tanun gogoakan yang dipincak Rasul. Bisi Rasul ka abdi atuh ngadampal. Da kurang matana sambuh dae ke dipincak. Oh. Lu pajar lu matak aya jalma ngingkik ngikon ga tegana. Ngan sabna da mungen sampean di tangan ku manehna. Oh, aing teu nangan maneh. Memesakan maneh, tapi mun dipake ku maneh aing. Hayang bisa tuh ku kasih Allah. Dengan Allah tetapna mah teh. Lu matak jalma di mana geus jadi mahbub Allah, makhluk Allah kabeh ditalukeun ka maneh. Kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi. Asal hati ngertek bukti. Ini kertegan buatnya bukti. Maka kayak keterangan anak indah goni abdi di lain sangka urangan itu buku itu kertek hatena abdi Allah ni hakiki ni jadi mahbub Allah maka sesuai dengan iradah Allah maka lamun hayang nire hayang dimat nire butuh nire Allah Ta'ala pokoknya matalu karena kertegatan cek bahasa dahirana padahal mah ku Allah ditalukeun ka Allah sabab hatena musyahadah ka Allah hadir di hadrat Allah nu dikertegkeun ka hate teh hakikat nama kalamun Allah menyebut Allah kun maka terbukti bisa hayang dengar hakikatna mah kun bukti dengar kata hari urang mari makhluk yang tahu nang ka Allah kedekeun mah apa tuh kedekeun musuh di badana kapitna kelakuan sekapun namun orang hati di hadrat Allah ngakutna di hadrat Allah tujuanna ka Allah tajallina ka Allah pasrahna ka Allah syakur perkara nuku Allah ditasis ke diri orang eta menang milih Allah pang alusna pikeun urang gitu. Ada orang menggunakan otak kumah kahayang batur mah henteu milih kadinya teh nalika wusul ka Allah batur nu matak sakapeung mah juga bener urang padahal bener batur urang kalagus nyalahkeun salah cik aing mah pamilih salah kieu geus bogo yang dengar jabab kibin deui pinter pimpinan teh mun ieu kumatuk salah kina lain tuh itu anu ukur pinter hungkul ari hartana seperti dengar kan sekali dahirna bogo gitu kan padahal baturna hatena kitu teh sesuai dengan iradah Allah sekarang ini itu 20 juta kawin maut sanggup maut bisa lakukannya piraku betulisnya di konangan dibagikan kepaksa neangan kan batur kecuali anu kamari nu ngantri arah teh abdi Allah mah geusna pada mubrom Allah si ieu salakina sekurang mah bodoh dia tebet milian sana pun maot itu mah moal kunci kawin mah iya eta nu bodoh nyalahkeun anu pinter rohanina sakapeung mah teu sadar nu bodoh teh asa lebih pinter daripada anu pinter rohani dan mantak batul murid kaki juga guru aing sing cek hate aing salah ge aing nu bodoh mending nuturkeun matak ari murid sadik mah taat ka guru para tawakuf nu tawakuf mah lain murid sadik kaheula aing pikir heula teh ka harti guru teh lain menjadi moal kasepakatan murid itu mah ku guru tapi aing nu bodoh ka harti teh guru pinter matak nuturkeun geus gitu lain tak buta belas pinter rohani mah betul tapi syaratnya guru lain kabeh wae guru gitu nu mursyid ya
Coba mursyid mah hatena dia buat pamili masalah bener sebenarnya jika hungkul salah sekurang seperti tadi kan. Menawi tulisannya kolama takun hikmah anu kabudut salapan saeuti kabuktian non al-waridatul ilahiyati pirang-pirang anu datang anu bangsa ka pangeran aykola tegasna saeuti non husyuliha hasilna itu waridat illa bagtatan kecuali kaget boleh bagtatin tegasna nutu kaget saeutik warid ilahi nutu kaget jadi sesuai sama kaget datang nyata kurang puasa 15 tahun kadang-kadang can wakawisir ke Allah ngerti itu bulanna kitu ieu puasana hari geus puasa urang teh ngarep-ngarep jilbab datang waridat itu jadi kaharti ayeuna mah mereka mah hareupeun guru jabah wiridan uaan ngaji turun orang ari aing geus mecalang ti guru jauh jadi kaharti nu baheula diaji teh bagda kaget aja ku Allah begitu kan orang gak rasa kaduangin si abdi teripu kaayaan usaha kudikan maju ci padukan usaha abdi gusti ngaduang 10 tahun gitu kan wae kulantaran merusukan bagian orang yang ngaduang ada geus orang ngaduang geus poho we kana ngaduang eta teh kain hareup jadi bohong harait kurang kalau begitukan kan yang ibadah doa lain dina waktu dikarepkeun ku ngadoa supaya ulang ngarasa hebat dirinya. Lamun kana ngadoa langsung diijabah. Aing geus hebat, buktina aing diijabahnya. Mun kitu mah teu diijabah, aing kotor murni teu diijabah. Ori geus mula datang ya di penta teh, kan asal lain mangga urang. Ieu mah paparin ti Allah. Aing keur mudah obat dikeun cager, obat geus beas, bisa bulan, jadi cager. Osok aya kitu. Kunaon digitukeun supaya ulah nyarane ka makhluk. Saking nyaangna Allah ngaraksa hatena abdina Allah, ku Allah diraksa supaya ulah nyarane ka makhluk. Dikitukeun ka aya nang kejadian. Barata mah deket ajengan bari urang teh ketah wiridan luput aing teh keur husul ka aing. Ari geus wiridan lagi sarta kenor da geus poho. Jadi husul ieu teh. Aing minta Allah teh mere, ari teh minta mere Allah teh. Lain kitu kan, ngaijabah dina waktu nu karep Allah, lain dinuju pikahayan kudu minta. Eta sing paham kan ijabah doa. Allah ngaijabah kudu karep Allah, lain ku perkara nu diperintah kudu ngadoa. Allah Ta'ala ngijabah na waktu nu karep Allah lain na waktu nu dipikahayang kudu ngadoa tah gitu eta ijabah doa pujaatan pujaatan tegasna kaget min jari subabin tinang tekawis-wis laha kana itu waridat di ibadatin kalawan ibadah min syaratin tina syarat wasiyamin jeung puasa wajan 5 jeung lianti sholat jeung puasa maghrib 30 tahun sholat qiyamul wiridan ribuan hate anger satirubah-robah mun kana dosa sabut keneh ku barata mun ibadah ngadio keneh ku barata rasa asa utapah lah anjing itu nilai-nilai bahasa prestasi lah seperti purun bikin melokan kadi salatna teh ribuan ratus malah kadi masuk kerja pohon rekor teh persiapan salat puasa nah Allah teh jadi mere waridilahi ayeuna mah euy kepuguh-puguh doraka ke dirimu bareta mah lamun jeung lohor baru bikin salat kalah kamu cerekeun udud gasolin udud
Ari aya nama aya raya-rayaan hayang salat geus. Padahal salat anu lobanya seureut. Bagus boleh teh azan. Kedikeun dibere wae ku Allah. Diayakeun kitu teh ku Allah taala li alla yabda'uhu supaya ulah ngaku. Nah gitu. Karena eta walidat sana al-ibadu pirang-pirang abdi Allah. Allah rauna tegasna ngarekadkeun itu si ubad. Annahum kana sanyana itu si ubad eta ahli laha kana itu walidat. Numatak ku Allah dibere dina waktu geus eureun ngadoa. Numatak Allah taala mereka jali dina nalika amal solehna misalnya kenor. Rukun jaitan baru terus bere. Geus kenor anu mah jadi dibere. Supaya ulah ngaku yen ahli kana eta walidat. Supaya tawadu terus. Ayeuna urang dibere ku Allah taala padahal itu diberi mah belum lain ahli juga. Diberi ku Allah taala. Tuna ieu padel Allah. Allah nu jadi sabab salian ti iradahna. Kakara urang kan kenyarane kana amal di diri. Coba lamun begitu minta tuluy mere sok ngarasa hebat. Wah aing serba hebat. Ijabah doa geus cukup. Geus di tangan. Sabab begitu minta Allah ngarasa hebat kan. Anu dikhawatirkeun ku Allah kadinya nu matak geus ieu teh bodoh kene we dina ilmu hakikatna malah ka dijare kayaknya bahaya ge bakal intima dia ngarane kana doa ge oh moy keterangan layar rubuh qadu ila berdoa bang jadi cecekelan maksudnya layar rubuh qadu illa berdoa entak nyaan ngadoa marah mere Allah barikan Allah bisa dipaksa bro ku doa. Wah, mau menang dipaksa. Hebatna teknik makhluk, kekeuna nu boga kahayang, kayeungna kekeuna anu menta, kayeungna nu boga kahayang. Kabeh ge eueuh nu ngajieun laku ka Allah. Allah nyen makhluk jeung wewengkon makhluk sakersana Allah. Mentak urang ngadoa ibadah teh ngadoa. Segitu. Mau ngajieun laku ieu ka Allah. Allah mah tetep mere ka urang saker. Ada ikhlas di mana doa gitu. Saliwat maka hebatnya mustajab doa. Ada kerana itu makrifat mah jadi mamala mustajab doa juga. Doa jadi dijabah kalah karasa hebat diri. Hakikatnya mah ijabah doa paneling di Allah. Kan juga nama hebat. Lain doa geus dijabah. Berarti disana hebat dia diri kuring nunggu Allah darajatna. Sabab geus mustajab doa. Mun aing geus nepi sabab aya kum bi idni, aing maka karabi idnillah kana itu. Jika nama hebat padahal ijabah doa panulung sabab naon waktu ngadoa eueuh makrifat ka Allah. Boro-boro nu alus, boro-boro nu goreng nu alus nalika datang ka urang hate keur teu makrifat ka Allah balikar goreng ka urang kadeuh. Boro-boro maksiat salatnya teu jadi alus pamica ka urang. Sanggo salat jadi ijabah doa jadi sombong berarti salatnya pamica. Diberi salat ku Allah, diberi doa ku Allah, dijadikan ahli salat, dijadikan ahli ngadoa. Si orang rek ditulis ku Allah tina salat dan tina doa. Naudzubillah min maka lamun jalma begitu pinter akar rohanina bakal leuwih apal kana kesalahan rohanina. Ieu mah paling nempo aku istidraj da aing teh minta aku salat panten teh. Oh hebat batang salat. Di ngadoana itu ta salat pan hebat itu teh. Kehulu majibatna memang alus. Tapi buktina akibatnya umurnya mana? Ente begitu kabur sampai ijabah ngadoa atas salat. Eta teh ijabah doa teh panening disebutna istidrak. Nu bodoh akar rahanina ngahukuman
wah aing sudah cukup kana wali ini padahal mah cuk Allah mabur jadi ora lila masalah eta doana teh di Umar di situ nyawa menang aing gitu batur teh geriok datang minta doa sanggeus minta doa duit teh jadi loba nomor duit sanggeus loba duit ngaduana eureun Tapi kalau bagi ketoluan, ngadu anak orang, hatana kalau bagi jauh. Sabab naon, kapangaruhan ku syahwat nafsu, dina nafsuna jadi kuat. Dina kunon, ku kacimponan kahayang nafsu, dina sholat, dina ngadua, hadin nafsi fito'at. Dimana ya hadin nafsi fito'at, kang, boro-boro nu alus, boro-boro nu goreng, nu alus ye, kade sing curiga, ulah wakang anggap alus. Aing teh jadi hayang salat itu, aing teh jadi hayang ngaji teh itu. Tapi hayang anu sigua juga beda deui kan. Sanggeus hayang ngaji, seorang tina ngaji teh rek ngangan gede diri. Ngagungkeun guru, lain arek lain takdim ka guru, lazim faidatul khabar. Ngagungkeun guru keur ngagungkeun manehna. Teh nyaho mah aing guru aing ngapung kamari. Marah batur sieun daya muridna. Batur menggunakan guru taklim ka guru bener ketika tasbih ka guru tak ya tawaku diwujudin istiqrabi ku sabab ayana persiapan laha karena itu waridah begitu loba orang sholat begitu loba sedekah Allah Ta'ala ka urang mere wahid langka kejadian gitu tidak langka ajengan baheula keur waktu deket jeung guruna ngarasakeun dirinya pinter tuh so mau pinter ngerasa deket guru mah mun jauh ti guru bisa pidato harapan guru laleuh ayanu hebat dah di hadapan guru asal tu bisa nanaon hadapan guru alpia juar makhluk katawar asal tadi kes jauh ti guru apa orang ingat kan kesukaan guru tu ente jadi jauh ti guru mungkin di tempat anu jadi ulama jumhur hebat tu waridna kedidikan ku Allah dina nalika anjeun getol ngaji gitu. Tapi sanggeus jauh ti guru kakara karasa nikmatna ngaji baheula mung ilmu ti guru. Mun aing teh ngaji datang problem seperti moal sanggup aing ngaripan. Alhamdulillah gara-gara ngaji aing bisa ngaharipan problematika hidup. Datang pertanyaan di santri, nonton ngaji baheula, aing ti guru moal matak bisa ngajawab. Karasa nikmatna menang ilmu ti guru baheula keur waktu ngaji. Waktu ngaji mah deket guru, teu ngarasa nikmat menang ilmu ti guru. Warid datang sanggeus ngajina jauh ti guru. Lalu nuntut tapi mere, waktu mere kalau dibuktikan warid. Waktu nerima ilmu, ayo warid dia. Gitu kan. Langka ayam kejadian mangan langka begitu salat datang warid sanggeus salat teh jadi mundur raka begitu orang getol ngaji rai-rayan hati teh beki bener kamari mah lamun dicarikan pajikan supaya ngaganti ari ayeuna mah rada sadar gitu sangat introspeksi diri nah rada ngaji hari takenya aya di sini aya begitu ge ngan langka so kan aya santri nu ngaji jamu umum ini di babaheula dulu rumah tangga geus 20 tahun hirup jauh ti guru aing teh kakara ayeuna ngarasakeun nikmatna boga ilmu loba ngaji ti guru tidak ulama teh karasa ieu teh ngaji teh mana aing teh bukti rek ngawuruk santri Allah itu rek pidato harupan jelema seperti ngadareng gawe perang jauh ti guru
dibutuhkan ku jalma nu jauh, kudu deket mah yang percaya bahwa ari geus jauh jadi ulama jumhur aing teh kakarang ayeuna karasa nikmatna ngaji. Tah kan. Nepi ka getol ibadahna. Baheula mah can aya tapak naon-naon. Berarti can aya warid. Waktu nari anak menerima ilmu can aya warid. Mata aya zaman ngaji geus pinter can bisa amal. Nya ti guru bisa amal. Datang warni intibah bisa amal. Muncan menang warni intibah kajen jalma pinter ngajina moal betis amal. Datang warni intibah kakara bisa amal. Maka tetap datang warid deh, lungkut ka urang kadang-kadang itu persiapan. Nah, coba hak prerogatif Allah warid. Mimpi lah cuman hari mimpi bisa dipentah dah. Gusti abdi teh si mimpi betul cara teh. Sabab yang kaimpikeun ayeuna dagang abdi teh alusin teh digorengan teh. Ke Surabaya dah. Ketika mimpi, mental mimpi, ketika mimpi. Tapi geus poho we, ketika mimpi wae. Tapi mah salat istighfar, salat heula. Terus wiridan heula, sare aya mimpi, pemimpi. Nah, hari jam 11 balik tas di kebon, ngagoler dina golodog. Oh, kayak gitu, suka kejadian. Di dunia kan ku Allah digitukan teh dilangkakeun kejadian warid sabada istidad supaya orang ulang ngerasa hebat ya istidad. Jadi benar Allah mere kaya sabab salian tu iradah Allah amal mah sababun zahirun sababun hakikiyun mah ta'aluk sifat iradah ditanggung qadir qadar madram Allah. Eta sababun hakiki. Bil ijtihadi kalawan sungguh-sungguh fil auradi dina pirang-pirang wirid wal ibadati jeung pirang-pirang ibadah kamasukan tingkahna tapagenan binahi kaulihi kana supana jagayuhan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wala yajalu jeung teu eureun-eureun saha abdi kami yataqarrabu jumahas itu si abdi ilaya ka kaula bin nawafil kalawan pirang-pirang ibadah anu sunatan hatta uhibbahu sehingga nikaresep kami hu kaitu si abdi wa ghafalu jeung paroho itu si umbad angkauni himmatihim tina ayana cita-cita itu si umbad muta'alikotan tingkahna anu cumante di daril akhirati kadaya akhirat wadihi laun hinte ka Allah ta'aluk wadihi hinte ka Allah pala tahsu mangka hasil lahum kaitu si ibad yang ma'rifatuhu ma'rifat kaitu si abdi al-khossatu anu tantu ma'rifat khos wala waridatun ilahiyatun jeung hasil pirang-pirang warid nu bangsa kapangiranan wa hasiluhu ari kasimpulanna itu kaul eta annal waridati sanyana pirang-pirang ngudatan eta hadaya pirang hadiah minallahi ta'ala ti Allah ta'ala nu datang kana hate teh lain ku pedah urang loba amal soleh tapi eta hadiah ti Allah wa manhum jeung pamere minhu ti Allah pala tahsulu mangka tahsil itu waridat akibat ibadati dina ngiring-ngiring ibadah asyadiqati anu bener wabi tawriha jeung kalawan harita ibadah
tahubal tasu balik hasil itu waridat ba'da dalika sanggeusna itu ibadah bagdatan tingkah kaget sehingga kita waridat datangnya dina nalika istiqbal diselengit di diri orang wa semua artinya itu waridat akibal ibadati dina dengan pilang-pilang ibadah eta nadirin langka kolilin syaitik sisuur nama datang nawarid deh kaget tapi tetap kurang kudu istiqbal kudu nyaorkan amal soleh yang sebabnya amal soleh sababun abin fil nusyur yang menceritakan biasa nawarid teh bisi urang getol sholat, getol ibadah, getol puasa kan aya reaksi naon kana henteu ieu teh ngaji aya sekitar 5 tahun 10 tahun asa anger hati teh ka sabaheula nah gitu kada kan hasil dina nalika urang nyaan ngaji ari ngaji urang geus kada geri kesemangat kos bareto matak ngajina loba nunutan sambil ngaji nunutan nah itu jadi bener gitu lah kita ngajak kalau digitukan matak ulah putus asa ngaji 10 tahun terus lah pokoknya sedang sering datang ayeuna warid sukan ke geus kolot geus kolot kedaekeun sugan geus gering geus gering kedaekeun datang warid sugan geus gering gitu disuruh ibu ke datang wae sugan ke masa karotul maut untung sakitu ge ngan masa karotul maut Allah Allah ditulungan ku Allah naudzubillah min mangga ai tahu wallahu a'lam Bismillahirrahmanirrahim. Waladi jeung ari perkara ya qawmu antuni ba isladi al-ana ayeuna al-musamma nu beneran dirupana ikutana inda ahli tariqati monggo ahli tariqat al-batilati anu batal wa ahli ladi eta lain itu ladi eta bitana ini kalawan pana hakikatan dina sanatan dan huwa barita itu ladi eta mu'sirun persan mintik lil jinni tina pagawean jin alaihi kaitu sejana walah kudu hati-hati ini itu kan ngebahas panah kemarin panah itu kada betul hiji panah mahdi dua panah tensi katilu panah mahki tilu bagian panah mahdi panah tilu af'al mun basa lain mah tajali apa nyaksi kana apal Allah penyaksi kana apal makhluk ini pegawaian makhluk kabeh nu aya di makhluk lain pegawaian tapi asar apa pegawaian mah ngan di Allah wungkul di makhluk mah aya pegawaian nu aya mah di makhluk mah tapak gawe usik tapak gawe Allah cicing tapak gawe Allah
karena Allah musyikan usik, karena Allah musyikan piping, jadi piping yang usik tapak nama Allah. Ada pada melan di mana? Di Allah. Nah, kira karena pada melan Allah, yu'irdiraj bisa kabeh makhluk. Ningali makhluk berem Allah ngaberemkeun. Ningali makhluk cicing Allah nyicingkeun. Katingali nyicingkeun Allah waktu makhluk cicing, hatsirna nyaksi karena pada melan Allah dina waktu usik Allah musikeun. Nah, musikeun ana eta pagawean, usikna aya dina diri urangna eta tapak gawe. Eta disebutna pana mahri. Lamun didekatkan ke urang bahwa makhluk teu boga pagawean, dat makhluk pagawean di makhluk kabeh asar abang Allah. Apal mangan ukur aya di dat Allah. Tanah makhluk. Kadua aya tanah tensi. Tanah tensi mah tanah pisi sifat. Ari tanah pisi sifat dengan bahasa, dengan ibarat lain tajalli sifat. Ari tajalli sifat sirnyasi karena sifat Allah. Indiraj bisa kabeh makhluk. Nyaksi karena sifat bisana Allah nalika ngusikeun makhluk. Berarti Allah mampu bisa kawasa ngusikeun makhluk. Namun nyaksi urang kana bisana kawasana Allah kasaki tikuring nalika ngagerakeun makhluk anu gerak, nalika ngicingkeun makhluk anu cicing. Nalika kana bisana kana kawasana eta teh sifat. Makhluknya ketinggali kaya tos leungit sebab geus kabandingan sifat disebutna panatensi. Maka jalma anu tajalli ka Allah bakal pana hatena ti makhluk. Nyaksi kana apal Allah bakal mau nyaksi kana pagawean makhluk. Nyaksi kana sifat Allah mau nyaksi kana yang makhluk boga sifat. Tapi ini disebut sifat di makhluk teh asar apal Allah. Kapili pana mahki, pana pidat. Hari pada pidat mah tajalli dat nalika nyaksi kana dat Allah mengabogaan apal jeung sifat, maka hate urang teh nyaksi kasalian pidat Allah disebutna pana pidat begitu ngaran. Diri makhluk aya, aya itu kabandingan. Hate pengabandingan karena jirim, karena jisim, karena makhluk nuban sanur, sababnya si kadat menggeboga apa jadi sehingga apal Allah, sifat Allah itu kabandingan, sabab ngabandingan datnya menggeboga sifat yang apal. Itu disebut pana mahki. Dan aripana sekamari kabagi dia aya anu pana tina hasil riadah aya ngabelajar nafsu dididik mujahadatu nafsi sanggeus diperangan kini dididik nafsu teh saking antengna ngadidik nafsu nepi ka akhirna mah jadi pana ti makhluk Allah termasuk tina nafsu. Ayah begitu, kayak jadi taroki itu, bukankan hati tu makhluk bisa ngarupkan ke Allah, jadi lempang mapai pos-pos nafsu, tapi kau pikir mudin, kau pikir a'la, karena berat pestawan kebakasan, tapi kata jalidat, ayah begitu, kita luka hiji. Pana labang dia tuh. Muka dua wasan dia ada menisah sekamari di alam mulki wal malakut. Wahwa istigrokun tiap 50 baru. Ringkas kena. Ayah pana tina sabab datang nur jemputan Allah. Nur muwajah. Ayah pana tina sabab nur tawaju. Ayah pana tina sabab nur muwajah. Begitu. Mematak ari kahadrat Allah ulah kok diukurkan kan di urang.
boro-boro maneh juru niah ge pabulit kene cik ajengan aing geus ngalotok albiah ge hese taroki teh ka Allah ari kitu nur tawadi unggul kabeh lamun kiai pinter mau seperti kitu mikirna aing teh bisa juar maku albiah katalar tapi usul mah bisa jadi aing kapiolaan kurukan bisa diri niah bisa nan sababna datang nur jemputan di Allah maka itu perlu takabur hebat aing datang santri moal guru mursyidnya karena maling kemis ayeuna aing musyahadah poe isuk bisa diganti santri nu mahjub musyahadah uing musyahadah jadi mahjub bisa kejadian gitu hari itu bisa musyahadah dia yang kawas mimpi bisa balap mimpi jeung santri ngaji gekan bisa santri sok balap mimpi jeung aing ulah santri manu can bisnis ngaji geus 2 kali mimpi hari ajingan can mimpi eta mah hak prerogatif Allah sabab sebenarnya mah di segala kecuali ibadah Allah jadi ayat majdudin ayat salikin lamun salikin panana ladang taroki lamun majdudin ladang taroki Allah mendatangkan nur langsung panati makhluk harita langsung tajalli insya Allah ayat syahrah Fir'aun dengan syahrah Fir'aun amanna birabbil alamin iraha mujahadana bisa iraha tarokina syarita-ritana permen pemusa yalungkeun teh oraina eta mangga mekane cek sihir ahli sihir Fir'aun aing mah juga ngungkul atuh sebenarnya mata orang-orang yang didion di sulap ku sarung Fir'aun dilog-logan ku rai Musa tidinya ngaku Musa teh bener bukan pangeran aya di mana ke pangeran lah malu turun Fir'aun padahal saya nyuruh jadi jagar Fir'aun langsung ya rita ngaku amanna birabbil alamin birabbil Musa ini mana ke pangeran Musa dibunuh ku Musa datanya aku Fir'aun datanya Hawan di dunia mah hukum dunia bodyguard Fir'aun dibunuh ke Fir'aun ya ke surga tapi di nyatanya kakasih Allah sisa kumaha tarokina model gitu eta nur muwajah maka ajinya ulah dipilih-pilih pada aing bisa ngaji musyahadah ulah moal bisa maka kaya ajengan anu ngayakinkeun paingan cenah ajengan abdi balik ti gontor nasandren katalar Quran pada abdi rada sasauran tari kami jadi ilung pancuk abdi nyerogok kumaha cing teh nyerogok saya sia teh kade ulah kena pinter ngarasa hebat batan ilung sia makrifatna macam tubuh sia teh leuwih daripada ilung maneh itu katalar Quran lokotnya itu abdi lulus tuh kakara sampai ngerti babiat sekarang ngerti ya entahlah kata ngerti tapi manfaat aing dan ini aing katalar Quran ini itu katalar lagi biasanya gitu pemikiran anak kan kadang macam gitu kan kalau tidak sabab ilmu tatararan musyahadana tina kekuatan nur nu datang ti Allah lamun datang nur tawajuh taroki jadi panah lamun datang nur muwajahah kudu taroki langsung panah itu maka ayat salikin ayat majdudin wasani majdudin anu kahiji salikin urang ka mana kira-kira maksudnya so, ada kena gua nur wajah, taroki wayana, taroki, sesuatu nama taroki. Ngalumpangkan hati, ditukangkan tu makhluk bisa ngeripin ke Allah. Ketika jadi kekasih Allah,
ngan sok aya jalma anu bisi aya jalma anyar keneh ngajina geus nepi ka bisa musyahadah ka Allah ta eta ladang nur muwajahah disebut jalma nu teu bisa ngaji jeung amalna saeutik tong frustasi dina nalika ngarep-ngarep musyahadah di Allah sabab di Allah inget aya nur muwajahah itu ngaji getal wiridan tong wa kasombong heula aing makrifat daripada zaman ngebul wiridan heula aing musyahadah daripada zaman nu teu ngaji naon-naon sing inget kang aya nur muwajahah heula kasombong mata jalma nu pinterna mengenal Allah mah mau sombong ta eta teh ieu teh bejan dia teh kang ti jalma-jalma anu tawadhu hate nah pan rada kakara lain urang nu bejan eta karena kakara ari tadi mah mun pinter ngajina musyahadahna urangku teh bisa ngaji teh malah cukup jangan dibahasakeun ke siapa jurniah ge can betis aya jahar makna hese dikejagoan syah yang di tauhid di jero pohon ajengan teh sakana nur wajah pohon agaba marukan nur pada kabeh gitu aya nur wajah mah teu kudu aya upaya kan eta jalma menang sabal Allah jalma dosana loba ngajina teu becis istighfarna teu becis tapi eta datang ke guru mursyid eta sabulan bisa musyahadah ka Allah kita keur akuanan ajengan aing bisa ngaji ibadah istibabah heula doraka aing teh sieun tapi musyahadah mah euy bawa kepulaan ku preman nu keur datang yang mana moal eta teh ngahormat jalma anu seperti gitu teh karena timbul tina cerdas akar rohani aing bisa ngaji ibadah getol perasaan hati tiba heula asa kieu we teu loba-loba tapi eta euy preman loba dosana bari ngajina teu bisaeun nah habis ngelehkeun aing tah bisa musyahadah ka Allah tutur mengisna nyamu kalama muhadasah tapi aing berboro nyamu kalama wajah hakikat apa padahal aing teh pinter ngajina tak kitu ieu ngabejakeun nur tawadhu jeung nur muwajah mata jalma aya nu taroki aya nu majud yang prestasi berasa bisa ngaji nilai sok lempangkeun hate ka Allah aya nur muwajahah mah kakara saminggu wiridan ge geus musyahadah ka Allah bari teu becis ngaji jeung ibadah saeutik itu ya tadi nganyahokeun ya teh pikeun urang anu pinter ngaji loba ibadah ngaran ulah sombong kan begitu maka ku Allah dibuktikan aing jauh jabana batur ka Jakarta aing mah ka Kalimantan heula aing beungarna sombong batur teu ngabang-ngabacan ente eleh beungarna kepulaan ku limur sabab naon eta mah urusan Allah lamun Allah rek ngabeungarkeun jalma teu kudu riweuh kan gitu mata kurang usaha yang benar rek ibadah ku kasab hasilnya rek dipake bekal ibadah ka Allah segitu bisa yang benar mah salah niat mata anu yang benar tara benar biasana uang kasab rek ngangan ridho Allah eta sok dibalenharkeun mah oh gitu mah uang kasab yang berjama benar yang hebat Allah kasih bubur alik rek ngabeungarkeun cek Allah aing gampang angkat cing kuring santri ngaji bala mikir naon-naon aing teh jadi naon ieu tas ngaji jadi tukang naon ieu kira-kira nak kasabrek naon kudu pikirna lamun Allah geus ngasih sitan kabul anjeun kudu bener teu kudu ribet anjeun bisa ngaji jadi jalma nu bener nu baleungar butuheun ka anjeun mere ka mana kabeh malah dipulung minantu sia jadi pangtungan usaha walu setawai ajengan anyar kene Aisyah ku Allah tapi sitasi dia buat Allah nanti si jadi ajengan pendengar ulah kudu mikir ayo pendengar ngakalin urusan tujuan dengar memang pentingnya memang ridho
menang ridho Allah hirup panggeus boro-boro beungar fakir ge baja dunia akhirat kan lamun Allah ridho boro-boro fakir beungar ge moal baja disiksa ku kabeungarna karena Allah ridho karena lihat mah sebenarnya mah ridho urang bareng jeung pamajikan ridhoan hirup jeung urang betul teh urang hirup jeung pamajikan mun maksa dibeli kerja yang tahu orang betan lompang betah itu mah juga kita mikir yang penting mah ridho beunghar menang ridho Allah fakir menang ridho Allah sakabehna jadi sakasih Allah nu bodoh menang ridho Allah nu pinter menang ridho Allah sakabehna jadi sakasih jadi kekasih Allah sabab jadi murid jadi ieu mah menang ridho Allah jadi sabab guru nur si saruan nepi ka Allah masalah lah punya tadi bersemangat biasanya so ayo mah munur ngaji ilmu hakikat anu cirocek batur kajian itu bisa jadi can Allah ta'alukna jeung ilmu tatalaran otak misalnya ta'alukna jeung warid ila Allah merewarid kalau mengko Allah mendatangkeun nur tawajuh urang tangtu bakal taroki Allah mendatangkeun nur muwajahah urang langsung musyahadah padahal can apal perjalanan musuh ke Allah hitung-hitung nu majdud mah di Tasik kulit ke Jakarta nyaho geus ditanyang periuk sabab di jalan sare mata ulah nanyakeun ka masjid di masjid mah teu jadi guru kiai masjid teu di guruan lamun aya ajengan keur salat teu terjam heula teu parakah ulah jagoan ulah di guruan diturkan ka nu masjid teu di guruan maksudnya itu apal perjalanan ini kan dimana geus tadali turun balik di kamahnu kakara jadinya bakal apal iya balik ke Jakarta teh ieu teh Bandung ieu Mamalangdong baru balik ieu nepi ka Tasik teh kakara sok jeung aing ke Jakarta mah apal mata jalma nu geus usul mah keonan ditanya bab Allah lamun anu can usul beda kene sieun ditanya tak terjurutnya di duit masih nanya ke aing saja sebenarnya mah nanya ke aing jadi dosen ke nanya kun musyadah kumaha jalan ngaran musyadah kamana jalanna kudu kumaha carana makana itu apa ya lamun urang ngabangingkeun beja saperti Allah wasit di Mekah teh cenah ini ke Jabal Nur ke Jabal Sur bari jalan ka Mekahna rada sieun ditanya sian kumaha meninggalkan ari Jabal Nur teh di Mekah atau di Madinah luasa hamun jama nyaritakeun Allah bergeus ka Allah mah jangan ditanya nah kan cuman paham tadi bakal kajawab ngan lamun anu ragu-ragu juga teh ngobrol sieun ditanya ulah di guruan kebahayakan eta mah kakara mangi beja tanepi mangi kakara mangi beja geus hayang nepikeun pasti kan kan namun ayeuna urang nyaritakeun nu can nepi niatan di hate ya mah urang teh can musyahadah tapi geus saha ilmu musyahadah ti guru kuring rangkeun dari murid niatan beres kenal lebih resah tak gitu lamun teu niat ngaberes tasone bahaya tak gitu jadi panah teh aya nu hasil tina nur tawajuh aya nu hasil tina nur wajah sing benernya kuing langkan ya wal ladzi yaqwal anha al musamma bil panahi inda ahli tarekat lil batilah yang disebut panah ku ahli tarekat anu teu apal ilmuna tarekat lain panah tapi mu'sirul jinni ini tadi kiri panah langsung lempu anu perasaan ini ke Mekah tadi dikiridan jam 3 pas subhanallah nah itu di Mekah ya teh perasaan anu teh bener ke Mekah muka sapah ke alam misal lain mu'sirul jinni hatena dikuasai jin dibawa ke alam jin jin merupakan Mekah perasaan pasti mau Mekah
bohong sebenarnya. Datang jin ngaku Allah, aing papanggih Allah, bohong ngatakan. Aing sok ngaku panggih Rasulin, aing puting tasuridan papanggih Rasul, kade dibawa ke alam jin, pilih ayat jin ngaku Rasul, aing Rasulullah. Make cubah bodas. Orang juga padahal jin setan marid menurutnya sakit dari daerah. Maka perlu guru kurang dina taroki jeung suluk. Kalau mengimpi panjang Rasul bedakan ke guru. Ceritanya ke guru, waktu panjang Rasul ente sadar tuh ayah syahwat nubus. Ya pas nempo awal gelis aing teh resep gitu. Ini panjang Rasul bohong jin mengaku Rasul. Kamu tenaga guru di Nabi bisa mengakukan gitu bang? Ngaku aing panjang Rasul. Cuma sembarangan atuh Pak panjang Rasul. Lo kang panjang Rasul jeung ulama heula. Osok di papanggih tara. Jeung ulama ge encan jeung Rasul ka cirina eta bener jeung salahna. Lamun aya syahwat nubus waktu mimpi bohong eta setan marid jeung Rasul. Ulang dipercaya. Ini orang dianggap kita orang panah bubuk siri jinni. Seueur di kalangan ahli tarekat anu ngaku panah padahal lain panah tapi penguasaan jin terhadap hatena dibawa ke alam jin bisa ditinggalian mereka-reka si jin nepi ka Mekah akhirnya mah sang geus singlar bersadar teh aing teh nya itu Mekah jelema teu ngaromong dibaca ku aing inget ti guru panginglar jin aya lin si kita wata panginglar jin fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Begitu dibaca eta aing aya di luhur tangkal kayu. Eta teh pangaruh jin sebenarnya mah lain panah bohong sebenarnya awal. Saliru antara mukasafah jeung asyub ke alam jin. Jalma nu mukasafah maka kudu geus juhud modalna ge dia. Wana dunia hidup dunia kene resep kene ka makhluk tujuan salah kene pas dina dikir aya keanehan ditinggalian ulah wata ngaku mukasafah sing ingat alam jin itu kan. Ada alam jin mana? Antara alam manusia jeung alam malakut. Alam jin. Jadi memang ke alam manusia ke alam jin ya. Mematak hati-hati kade. Kade itu penting na orang kudu sing ati itu disebut panah dan kumaha sebenarnya. Tanyakan ke ahli marifat, yang ahli marifat nyaho panah sebenarnya kan. Jalma penyaho Allah tidak mengenal Allah, pemarifat ke Allah mau nyaho urusan panah. Ilmu waliullah yang tilu, hiji ilmu taroki, dua ilmu tabali, tiga ilmu tabani. Namun orang rek kontrol kemursidan guru tanya wani dulu. Taroki, tabani, jangan tabani. Untuk paham ilmu taroki, ilmu tabani, kita sah jadi guru, makin santrina, mungkin supaya busul kehadrat Allah, sabab menakina kalkinan. Na'udzubillah min sekitar buka diatur singkuring badai kasih alur pengawasan kami mudah-mudahan yang sedayanya kita perlu ilmu anu barokah di dunia akhirat. Allah kadimautan Allah selanjutnya menjadi ahli musyurah kami. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
أكبر أشهد أن